Alhamdulillahi minas sa'adah fi dunya wal akhirah liman amila amalan salihan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Hadirin hamba Allah, alhamdulillah dina wancikiwari saat nu ayeuna urang sada masih di paparinan jatah yuswa sehingga urang masih tiasa patepung lawung pamprok jonghok patepang wajah di tempat dina raraga kajian rutin anu diselenggarakeun ku Yayasan Mardotilah ku alpukahna pengurus wasilahna simkuring tiasa muwajahah. Materi nu bade dirugikeun patula patali sareng keluarga. Secara request mah panginten pendidikan anak gitunya. Kedah ti mana ya simkuring ngawitan ngabahas. Hadirin ikhwati iman, upami nyarioskeun keluarga sakinah mawadah warohmah. Hiji kondisi keluarga anu dipiharep ku saha wae. Bade saha wae. Bade panganten baru, bade panganten anu bari gitu nya. Keluarga sakinah mawadah warohmah teh di mana-mana pasti ngaharepkeun gitu. Nah, tapi di antara mang pirang-pirang penunjang keluarga sakinah mawadah warohmah didinya aya hiji peran anu teu tiasa dianggap enteng. Saha? Putra. Tiasa wae sakinah mawadah warohmah teh mung caroge istri hungkul, tiasa teu aya putra. Tapi di mana kala aya hiji rumah tangga tos ngagaduhan putra, maka kondisi sakinah mawadah warohmah henteu ngan ukur ditunjang ku suami istri tapi oge putra. Gitu. Ya. Nah, sehingga peran anak teh kacida penting Bu, Pak. Punten. Ayeuna nuju rame di negara tetangga urang, Jepang, Korea, sebagian oge Korea Utara, Korea Selatan, Bu. Di Jepang ayeuna tingkat kelahiran tos minim, Bu. Malihan nyaris tiap istri geus alim ngalahirkeun ayeuna mah. Dengan alasan ribet lah, nyeri lah, capek lah, sibuk lah gitu kan. Jadi tos males, Pak, Bu. Istri-istri Jepang ayeuna tos alim ngalahirkeun. Naon margi aranjeuna tidak berdasarkan tentang apa yang ia lakukan dikaitkan dengan ibadah. Urang makan ibadah naon ge nya? Tong bujeng mah ngalahirkeun, tong bujeng mah hamil nya. Dalah hiji perkara anu aya sangkut pautna sareng orang lain ngabantos naon eta teh ibadah gitu. Nah, ieu titik panginitan urang tina perkara murang kali heula, Bu. Ya, satu acan urang kaditu pirak urang teh yang ngadidik murang kali wepan putrana oge teh acan aya nya. Jadi di awalan heula ti dieu Bu nya. Kumaha posisina hiji istri nalika eta istri teh gaduh putra jeung teu gaduh putra. Kacida prihatina simkuring bahkan Perdana Menteri Jepang Bu anjeunna wantun ngaluarkeun anggaran ka rakyatna bade dibiayaan sok saha bade hamil dibiayaan. Biaya hidup sehari-harina sabaraha? Tah. Biaya sakolana sabaraha? Tah. Biaya kesehatanna sabaraha? Tah. Sigana lamun diurang raos mun kitu nya. Ibu bade ngalahirkeun? Tah biayana. Ibu engke kaon sakolana? Tah gitu. Sigana raos tapami kitu nya. Nu jadi patarosan Bu. Eta urang Jepang kabaritaeun teu dikitukeun tah ku pemerintahna. Teu kabitaeun Bu. Anger we. Tingkat kelahiran kacida minim dari Jepang ayeuna. Bahkan punten Bu, ayeuna Korea geus mulai nuturkeun Bu. Tingkat kelahiran di Korea geus mulai murun. Bahkan dari tahun ke tahun terus merosot. Di urang mah alhamdulillah keneh Bu, masih keneh euyeubnya. Komo pas di pasian ieu naon? Kamari teh lockdown. Da beres lockdown teh langsung ngalahirkeun Ibu. Nya. Aya hikmahna kitu aya lockdown teh kitu nya. Naon disebut teh lockdown teh? Naon? Nah, corona teh geuning naon sebutna teh nya.
Aya hikmahna, tos berek sok lonte galaduh putra gitu kan. Hartosna tidak ada anti kelahiran di kita. Ya, kenapa? Punten Bu, di urang di Indonesia tos aya cerminan rehna seorang wanita yang sempurna adalah seorang yang bisa melahirkan anak. Terus teu? So, upami aya istri teu acan gaduh putra, da asa teu sampurna jadi seorang istrina Bu. Tidak sempurna jadi seorang perempuan ketika dia belum punya anak. Tapi punten, ulah ipis harapan kanu teu gaduh putranya. Sabab naon anu tumiba ka hiji jalma Allah Maha uninga gitu. Naon sababna ieu keluarga gaduh putra, nah ieu beuteuk gaduh putra, ieu mah keluargana putrana ngan hiji, ieu mah 2, ieu mah 10, ieu mah 12, benten-benten ku Allah teh nya. Sok ieu di putrana mah anu sami sadayana ge nya. Sanu gaduh putra hiji. Daya, nu 4 3, 5, tuh benten-benten aya nu 7. Masya Allah subhanallah. Oh, aya nu 7 nya. Wah Bu, zaman ayeuna tos langke gaduh urang kali 7 nya. Gaduh urang kali 3 bade nami hiji geus gogodeg istrina teh mah. Majarkeun teh ibu bade nami deui. Ih, amit-amit teuing cenah kitu majarkeun teh nya. Siga nu kumaha kitu gaduh putra teh nya. Rata-rata ayeuna di urang Pak, Bu. Paling seueur teh 4 Bu. Rata-rata 2, 3 nya. Gaduh 5, genep 7 teh wah rekor ayeuna mah gaduh putra sakitu teh. Alhamdulillah Bu, tingkat pelahiran di urang masih aya. Masih stabil. Janten untuk menghitung masa pertumbuhan anak 10 tahun 20 tahun yang akan datang, generasi urang moal kaseepun terus aya regenerasi. Tapi di Jepang Bu, diprediksi ayeuna 20 sampai 30 tahun yang akan datang, penduduk Jepang akan habis Bu. Naon margina? Teu aya kelahiran Bu. Sok emutkeun ku ibu. Masyarakat penduduk maot teh terus. Anu lahir teh aya sok. Aya di urang. Geletuk ngantunkeun brol di dieu nya. Brol di dieu, geletuk di dieu, geletuk di dieu, brol di ditu kan gitu di urang mah. Stabil bahkan geletuk hiji ngalahirkeun 4 di urang nya. Di Jepang itu prihatin apa Bu? Apalagi ini di Korea. Di Korea sudah mulai mendekati Jepang. Tapi masih ada sih kelahiran masih aya di Korea. Tapi geus mulai turun gitulah. Jadi turun tiap tahun ke tahun teh. Upami Jepang mah gratis pisan Bu. Komo ayeuna negara-negara Eropa tos bade ngingan Bu. Jerman, Inggris, Perancis. Seorang perempuan teh geus males ngalahirkeun teh Bu. Nya. Ari ibu males ngalahirkeun? Nyari nu anom keneh mah pira ku malesnya, aya nu sepuh mah da sanes alim meureunnya. Da tos tidak memungkinkan lagi kan? Apalagi seorang perempuan batasnya itu dari sisi medis itu Pak, upami tos teu head deui, itu sel telur sudah tidak ada. Upami salami eta si ibu head keneh, itu sel telur masih ada gitu. Ya, itu secara medis. Walau alam pemika Allah dikersakeun nya, teu head oge gaduh putra mah biasa kan gaduh putra. Tapi seueur jalmi head teras tapi gaduh putra henteu kan aya nu kitu ge nya. Nah, wangsul deh kena masalah Bu. Janten ternyata berdasarkan penelitian Indonesia tingkat kelahiran masih standar Bu, normal dibandingkan dengan negara-negara Asia yang lain gitu ya. Nah, negara-negara Asia yang lain sudah mulai ayeuna teh seorang perempuan nikah, bahkan anu aneh Pak di barat Bu, aya keluarga yang tidak mau nikah tapi pingin punya anak. Di urang aya gitu nikahin tapi yang gaduh putra aya. Bahasa nate kumpul muning gitu teh. Kumpul kebo. Nikah tidak terikat pernikahan tapi dia berhubungan suami istri sampai ngalahirkeun. Kan di urang mah dosan gitu teh nya. Di luar mah tidak, itu sudah biasa. Bahkan simkuring gaduh rencangan orang Amerika. Kamu udah pacar? Iya, saya udah pacaran orang sana cenah. Tapi saya udah punya anak 2. Hah? Pacaran geus boga anak 2? Saya bilang, pacaran sudah punya anak 2? Kan anehnya. Di urang mah pacaran teh 1 tahun, 1 bulan, 2 bulan kan gitu. Pacaran tos gaduh 2 putra, aneh pan gitu ya. Nah, ini yang menjadi pembeda antara kita sebagai orang yang beragama ya dengan orang yang tidak beragama. Nah, kembali ke kana masalah. Kumaha kaitanana sareng putra? Dina kitab Bahzatul Liqa Bainal Abba wal Abna. Syekh Nabil Hamid Al-Ma'az dina kitabna ngalebetkeun hiji ungkapan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab mengungkapkan dina hiji ungkapan saur anjeuna
Inni la tazawwajun nisaa li syahwati walakin raja'al walad. Saur Umar bin Khattab, inni la atazawwajun nisa, saestuna kaula henteu nikah kahiji wanita, kahiji istri li syahwati, lain disababkeun ku syahwat. Jadi Umar menikahi istri bukan karena didasari ku syahwat, tapi aya tujuan anu utami ke Umar bin Khattab. Naon? Regenerasi, meneruskan. Sehingga dina Umar bin Khattab aya putrana saha Abdullah Umar putra sanamina Amr bin Khattab kabawana aya di putra-putrananya. Nah, generasi terus penerus. Sehingga la atazawwajun nisa ali syahwati, aku menikah perempuan semata-mata bukan karena syahwat, tapi yang harus jadi lakukan adalah walakin roja al walad, aku berharap dari pernikahan itu mendapatkan keturunan, mendapatkan anak. Jadi orang sebagai umat Islam, pertama tujuan nikah adalah beribadah. Yang kedua ada kriteria nu prayogi ditikah teh nu kumaha wae kan istri teh aya tun kahul mar'atu li arba'in limaliha wali hasabiha wali jamaliha wali dinniha. 4 biasana. Seorang laki-laki lamun bade nikah hiji istri teh moal lepas tina 4 ningalna teh. Tinggal heula naonna? Bisa wajahna heula, bisa hartana heula, bisa keturunanna heulanya. Bahkan pandangan pertama biasana wajah heula, Bu. Lamun aya penak ya pamagat jeung istri bray herang geulis geus teu kudu ditaros pasti bogoh eta mah. Bade aki-aki oge ningali geulis mah sok nya. Karena standar naluri seorang laki-laki itu liza malia bade nu kumaha oge. Bahkan punten anu goreng patut dia hoyong gaduh istri nama anu standar wajar. Nah, normal Bu. Upami ada seorang laki-laki hoyong kanu geulis wajar. Tapi lamun aya laki-laki hoyong kanu kasep tah eta tos teu normal Bu. Nya. Aya laki-laki bogoh kanu kasep kan aneh. Aya bogoh laki-laki kanu kasep berarti jeruk makan jeruk eta teh bisa perang gobang nya. Tapi dicerminkan ku Umar bin Khattab, aku menikahi seorang perempuan li syahwati, lah bukan karena syahwat, tapi diharapkan tina pernikahan mengharapkan keturunan gaduh putra. Itu. Jadi si istri teh ieu diharapkeun teh gaduh keturunan, gaduh penerus. Sehingga pami di Arab mapa upami nami teh Bu henteu dicepatkeun Umar Usman henteu, tapi aya binan di pangkerna teh. Jadi disebutkeun bapakna Umar anak saha, anak Khattab gitu na, Usman anak apaan gitu dah. Di Arab mah upami di urang dikitukeun, wah panjang ada rebet. Di urang mah teu aya nya, punten. Contoh ima contoh yang bisa nami punten ima contoh. Ujang bin Kemed gitu dah. Teu aya di urang mah nya. Ya ujang, kemed gitu kan. Di Arab itu pasti aya bin gitu. Kenapa? Karena Nabi Muhammad berebet seueur. Nabi Hasan seueur, itu Hasan teh bapana saha gitu kan. Umar teh bapana saha, sehingga aya bin di Arab mah. Nah, Umar bin Khattab nikah ka istri sanes karena syahwat. Tapi ajeuna miharep aya keturunan, aya neruskeun perjuangan Umar bin Khattab gitu. Nya. Jadi tujuanna teh itu. Sehingga Rasul mah ngungkapkeun dina hiji ungkapanana. Dina hiji ungkapan dina hadis riwayat An-Nasa'i ti Ma'qil bin Yashar. Rasulullah ngungkapkeun, "Tazawwajul waduda fa inni mukatsirun bikum." Saur Rasulullah, "Tazawwajul waduda." Tikah ku araranjeun hiji istri anu estra istri teh waluda subur. Seueur pi anakeunana. Kaduana waduda, hiji istri ngagaduh sifat rahim, penyayang, pengasih, lembut, damai, sukana teh santai, nyaahan, deudeuhan. Rasul nyarankeun hiji suami nikah ka istri selain ti tunkahul mar'atu nu tadi opat aya deui 2 cek Rasulullah, tikah ku anjeun hiji istri
anu etra istri teh waludal waduda, hiji istri anu subur seueur putrana, lamun ditinggal teh piseueureun putrana, maka ieu cek Rasul hiji anjuran ti Rasul pikeun pameget tikah katurunan anu eta teh subur istrina. Sabab dina ungkapan mukatsirun bikum, kaula bakal bangga nalika turunan-turunan anjeun teh loba katsir. Bahkan cek Rasul dina ungkapan lain mah bakal bangga kaula umat kaula nalika kejaga loba umat kaula teh. Berarti nuduhkeun tina ieu syariat Islam tidak menganjurkan keluarga berencana upami ninggal kana ieu. Tapi upami ninggal kana udzur, kana ninggal kana masalah perempuan, contoh sakitan wae gitunya, ada kelainan, ya itu mah tidak jadi masalah. Karena ketika si perempuan dipaksakan melahirkan malah berbahaya, contoh Bu, secara medis, pami istri anu tos operasi sesar Bu, eta teh beresiko lamun terulang 3 kali 4 kali di sesar deui. Sabab upami tos di sesar Bu, teu tiasa lahir secara alami, teu tiasa. Upami tos di sesar pasti nu kadua kali nate di sesar deui. Tah upami nu kieu mah darurat gitu, darurat. Ya madorot. Upami dipaksakeun ngalahirkeun ngabahayakeun ka istri gitu, maka keluarga berencana sebab beresiko tinggi gitunya. Kecuali upami teu aya beresiko gitu, maka Rasul menganjurkan waluda sok tikahi perempuan-perempuan yang subur. Jadi ketika orang sebagai istri anu berpotensi ngalahirkeun seueur putra, kadinya Bu lah tong sieun seueur, sieun miskin, sieun sangsara, Allah nu bakal ngarizkian mah nya gitu. Tah taroskeun kasih Ibu Haji putrana 7 punya, ayeuna harirup keneh Bu, nya kasih Ibu tuh nya subhanallah Bu 7 tinggal nya, malahan sim kuring Ibu mah 7 nya, sim kuring mau 14 nu ngantunkeun 3 sabari jadi berarti 11 enggal keneh ngantunkeun sesaena 7 deui tina 14 pun bibi 15 putrana nu aya 8 sadayana harirup bakal hiji mah aya tentara aya polisinya aya guru gitu kan. Jadi nalika malah aya ukapan kieu Bu, banyak anak banyak saur saha eta asal urang eta mah ngan eta teh gitu rata-rata nya nu seueur putra rata-rata aya we nu berhasil gitu. Sabab nalika cek Allah anjeun ulah sieun miskin nalika ngalahirkeun nya, sieun miskin sieun sangsara gitu kan, Allah yang memberi rezeki gitu nya. Nah hadirin waktu iman, berarti Rasul nyarankeun teh kahiji istri waluda anu eta istri teh subur. Naon sababna? Aya tujuan satu regenerasi pikeun neraskeun, nu kaduana Rasul bakal bangga mukatsirun bikum, kaula bakal bangga jaga di yaumil kiamah nalika anjeun loba anak cek Rasul teh. Ayeuna lamun ieu gaduh putra seueur, ieu seueur pan digabungkeun mah jadi umat Rasul teh bakal seueur gitu. Ada satu kebanggaan cek Rasul teh nya. Anu kaduana selain ti waluda al-wadud teh hiji istri anu lembut, anu heman, anu nyaahan, anu dedehan nya, anu ramah, anu mencintai, anu menyayangi. Sanes istri sanes ibu nalika ngalahirkeun anak-anak ditotogkeun, diasupkeun kanu sampah, dialungkeun ka walungan, sanes nu kitu indungna sanes. Aya nu kitu? Tah cek Rasul ulah dikawin namun aya pamajikan anu kitu tah. Al-wadud anu kitu teh nya. Jadi istri anu lembut, ucapanana ramah tamah nya, reaksi wajahna ceria, budina baik, ucapannya lembut, penuh dengan kasih sayang. Nah, jangan mengharapkan kita mendapatkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah nalika puncak permasalahan anak ibu henteu soleh. Ari hoyong putra soleh, ari urang teh soleh, bade moal solehna anak. Secara wasilah tidak akan mungkin kecuali dengan kehendak Allah. Ya. Hartosna aya jalan heula urang. Bahkan dina ayat sanes pan diungkapkeun dina surat At-Tahrim ayat 6-nya. Ya ayyuhalladzina amanu qu
anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah, peliharalah saha diri kamu. Memeh keluarga teh kamu dulu. Memeh urang mamatahan ka putra teh urang heula. Cek eta ayat saur saha eta? Saur Allah. Memeh anjeun rek ngajaga rek mamatahan rek nyudukeun teh ulah wara ka putra heula, urang heula pandidinya lage ku ampusakum heula, diri kamu heula nya. Nah, cocok sareng tadi ungkapan Nabi naon al-wadud. Hiji istri anu ramah tamah, penyayang, baik, mencintai, sanes istri anu karakterna keras, sahaok sadua gaplok. Satu kali dalam bahasa Indonesia naon? Satu kali ngebentak, dua kali nempeleng, teu enakeun nya. Sahaok sadua gaplok, teu kaur hampang leungeun. Ya, ringan tangan. Nah, naon main cabok, main tampiling, main tonyok, main jenggut gitu kan. Cek Rasul, karakter seorang istri yang keras seperti ini jangan diharap membentuk kartel keluarga sakinah mawadah warahmah. Sim kuring pernah main ke satu daerahnya. Aya murang kali ngahulang we di sisi jalan. Ku sim kuring ditaros. Dek, nuju naon? Molohok, itu anak teh mundur. Ada trauma ketakutan murang kali teh. Kusim kuring ditaros. Naon dek kade ayo urang jajan cana ka warung. Ternyata si murang kali teh semangat jajan teh gitu nya. Antepkeun lah teh ditaros. Sina cicing heula. Sok, mam heula rotina, mam. Coklatna mam, susuna mam. Tos wareg na me ditaros. Aya deh bumi di mana? Di Pengker cenah. Namanya we nyarios. Ai tadi ade ngahulang ku naon? Ku si mamah dicarekan wae, digebugan wae. Seorang anak ketika sudah ada kekerasan kepada anak, punten Bu, itu akan membekas sampai tua Bu. Upami urang pernah dicawok ku sepuh, itu teh emo sampai kolot. Kalau itu nempelengnya tanpa alasan, itu akan muncul rasa dendam Bu. Upami ibu nyabok, neungel ku sapu, kamu urang kali teh najong, tanpa ada alasan dengan jelas apa kesalahan si anak jol diteungeul, jol dicabok, jol ditampiling, jol didegungkeun. Itu teh si anak akan berpikir, muncul bahasa urang teh, ari si mama naon kesalahan abdi, itu akan terus-terusan terulang, terekam itu sampai nanti. Ya, sampai ku simiring ditaros, nah ade make diseuselan, make digebugan, abdi teh hoyong jajan, si mama teu gaduh artos. Ternyata kondisi yang paling bisa orang tua bijaksana kumaha cara bisa ngararepkeun si murang kali narika murang kali aya kahoyong anu teu tiasa kacumponan. Ieu sanes masalah sepele Bu. Sakinten pami sepuh anu seueur artos, hoyong naon? Tah, hoyong naon? Tah. Nalika murang kali aya kahoyong urang teu gaduh artos cing kira-kira kumaha ngabebenyokeunana. Tuh bahasa Sunda mah nya ngabebenyokeun, bahasa Indonesia naon ngabebenyokeun. Kedah aya trik kumaha carana bisa ngabebenyokeun murang kali. Sangkan kahoyongna hilap, kabambalerkeun ku nu sanes kumaha gitu. Nah, ieu kada dipelajari ilmu gitu nya. Nah, sehingga cek Rasul hiji istri anu dipiharep ku hiji caroge bakal jadi pemimpin di rumahna nalika si carogena teu aya karakter istri anu gaduh sifat al-wadud. Lembut, ramah, penyayang, mencintai. Jadi sanes hohoak sesentak di rumah tehnya tepi gaganeng brang-breng brong piring gelas ngalayang gitu kan. Ketika di hiji bumi geus aya karakter kitu maka eta teu kaasup kategori kulawarga yang tenang, damai. Ternyata pokok tujuannya adalah satu sebagai kepala rumah tangga si bapak, yang kedua ibu yang selamanya ada di rumah. Si bapak makan keluar kerjanya, yang lama di rumah siapa? Berarti secara maksimal berinteraksi, berhubungan sareng murang kalih teh anak. Matak pamihoyong ninggal karakter ibu kumaha tinggal putrana. Upami hoyong ninggal, itu si ibu itu kalakuan kumaha tinggal putrana. Upami nyariosna kumaha, upami kabiasana kumaha. Sebab biasana karakter ibu suka turun ke anak. Sebab apa yang dilihat, apa yang diperhatikan, apa yang didengar. Sim kuring sampaikan ngarenjak eta sim kuring kemari ngalangkung ka hiji bumi nya.
Eta tina panto buka anjing goblok eta murang kali ka indungna. Astagfirullahaladzim. Ari pek teh dibalas nih ku indungna teh nyolok cok leuy. Oh pantasan urutan ka indungna. Jadi karakter hiji anak akan memfotokopi kondisi ibuna. Lamun ibuna bahasana kasar, eta teh anak moal tebih kitu Bu. Moal tebih sok. Naon sababna? Si anak akan mempola dan akan merekam apa yang diucapkan oleh ibu. Sabalikna, ibu galak, sami karakter anak pun akan gitu. Ketika orang gampang nyabok, gampang nojok, ngeteh murang kali teh amang jeung sanes kitu kalakuan teh. Siga ibuna. Lamun urang yang batur jahil, nonyok, tajong gitu. Naon? Karena kebiasaan dengan orang tua. Tapi ketika kita membiasakan ke anak, diusapan, ajak ngobrol, komunikasi, eta teh nurun, keteh murang kali teh kanu sanes kitu. Upami ibunya murah memberi rizki kepada orang lain, infak, sodako, eta si murang kali teh ninggal. Oh, si mama ge kitu berarti abi ge kedah kitu. Eta teh nular ka murang kali. Mata posisi yang paling penting sebuah rumah tangga bukan hanya sentral kepada bapak, tapi ibu peran yang sangat penting. Ayah teh karakter al-wadud di ibu. Jelas bapak sebagai ra'in akan diminta pertanggungjawaban sebatas apa yang harus dilakukan oleh seorang bapak. Tapi ketika ibu peran yang lebih banyak di rumah, maka sifat al-wadud peryogi aya dina diri urang. Biasana karakter orang keras, coba diredam sedikit-sedikit gitunya. Biasana orang jarang berkomunikasi, biasakeun komunikasi dengan anak. Naon sababna? Banyak anak kadang-kadang berbeda sifat di rumah dengan di luar. Aya di bumi mah siga nulung cicing gitunya, tara ngarokok. Nah di luar ganja, narkoba gitu kan, minuman keras. Naon sababna? Dia mencari dunia lain ketika di rumahnya tidak ada dunia yang cocok dengan dia. Jadi pamaya murang kali di bumi teh geus teu betah, hati-hati Bu. Upami aya murang kali geus teu betah di bumi, ibu kedah taliti ieu murang kali di luar jeung saha wae. Naon sababna? Sabab karakter al-wadud anu aya di istri teu tiasa nerap ka putra. Kelembutan, kasih sayang, nyaah, deudeuh teh teu karaos ku putra. Punten. Tatanggi sim kuring, murang kali cerdas Bu, ranking 3. Di antara murid sadaya ABC juara 3, juara umum. Tapi karena kurang kasih sayang, belayan, perhatian ti orang tua, stres Bu. Masuk 2 bulan 3 bulan ujian, stres, nyarios ka mana wae, geus ngaco we lah gitu. Sampaikan ka guruna nyusul mau persiapan ujian teu dongkap wae ka sakola. Sampaikan ka stres nyarios ka mana wae, sampai suatu saat ngamuk kaca diparupeuskeun, lomari diparupeuskeun gitu. Suatu saat simpuring juang sul ngaos, dipanggil, "Pak Wawan, cenah ieu murang kali ngadat. Kunaon? Tinggal, ku simpuring ditinggal di pelong." Ternyata secara ilmu psikologis eta anak teh kurang kasih sayang ti orang tua. Kurang kasih sayang. Anak tidak hanya membutuhkan makan dan minum. Anak tidak hanya membutuhkan pakaian, tempat tidur, tempat tinggal, bukan hanya itu. Tapi perlu perhatian dan kasih sayang. Sakali-kali masuk murang kali teh puji lamun aya keanehan, aya katiasa, sekalipun itu tidak cek urang mah tidak berharga, tapi pujilah, angkat kebaikan dia itu gitu. Ulah dijatuhkeun, ujian pun teu genep, mani masih bodoh, batur mah 10 ya genep, ulah ibu. Nya, coba belajar. Kenapa? Karena untuk mendidik anak teh jelas Bu, beda-beda dan itu beda-beda teknik dan cara. Sim kuringnya belum tentu bisa mendidik anaknya, tapi berusaha semaksimal mungkin bagaimana lah gitu nya. Nah, sehingga kembali dari itu tadi, selain al-wadud. Ketika Rasul menganjurkan anak istri yang lebih banyak, itu mungkin tidak terlalu penting. Tapi al-wadud ini yang paling pokok. Ini dasar seorang ibu yang ada di rumah. Ketika sudah keluar dari karakter wadud, ramahnya tidak ada, kasih sayangnya tidak ada, komunikasinya tidak ada, mencintainya tidak ada, sudah si anak akan keluar dari rumah dan akan mencari dunianya sendiri-sendiri. Jangan salah, nanti penyimpangan banyak-banyak Bu.
ke narkoba, ke perjudian, bahkan ke kriminal, bahkan ke geng motor. Kenapa? Karena rata-rata murang kali jarang perhatian ti orang tua. Bahkan yang paling parah pun tanpa lesbi jeung homo. Ini paling berbahaya.